kesimpulanana berdiri na panyaungan teh cek bahasa ieu mah opat pilar berdiri na panyaungan teh pilar kahiji di ilmu ulama atau ayeuna ulama gitu pilar kedua bisa khawatir agnya alhamdulillah balung haram balalageun nomor katilu di adlil umaro bijaksana pemerintah waktu hari tamer idin di Panjauhan aya pesantrennya gitu nomor kaopat bidu ail pukoro saya tak bahasa bidu ail pukoro sepuh di dieu kosok nafsiran kalimah bidu ail pukoro teh adalah partisipasi masyarakat doa il pukoro teh lain saukur ngadoa jelema teh masyarakat jeung prakna nu mampu tanaga ku tanagana nu mampu otak-otakna gitu tah pukoro teh gitu deui we panyaungan